Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Tipayun sip kuring muji rekano aku. Gusti Inu Maha Suci. Wirahing prantos masihan kanugrahan kasim kuring saparang kanca kanggo mancen tugas namban amanat tehilap haturkeun sewunuhun kana pangangkirna hiji tawis ninggalih jembar manah kanggo ngalestarikeun budaya urang sorangan anu asli turunan tinini akeh. Hadirin kadang wargi sadaya nusa minyak sedih sim kuring sejamu pohon mumpu lakuning karuhun nyukrup galur nuka pungkur mapai lacak nubahil adat budaya pusaka para pujangga cicip taning para resi nungancik di sosiwi kalena teratina rupani amanah dimana jaga rundayan orang gisa wawa tanggung jawab cukup umur didinya datang mangsa wanci jatuh kerami tutulisan diajar. Subhanahu wa ta'ala terciptakan dua insanan beda istri kalih pemegang diciptakan ke aranji pasangan hidup diantara aranji silih asah silih asih diantara aranji sangkan aranji menangkan kating terima aduh neng ayah naun walengse iya walengse rek mapak incu nih walengse pulang perancahan helawa oh waduh aduh cacan di perancahan lo yang orang perancahan mikir ya ayah nih isti jerocai nyohenang di jeroliang mata nasur lek seket hako ngahacet hako ngahacet ngkege ngajlok sorang aduh ya ngawi oh ya ngawi poh poh itu ngusir etan mabisi ngai setan muho tuh etan
kasenangna kejo kada nikah kadieu. Aduh, alah setan teh tibalah kidul, tibalah kidul. Bisin aya tuyul tibalah kidul. Kasenangna kejo rasin ulur, ulur. Tibalah kulon. Tibalah kulon gelong lewat dua tibalah kulon. Aduh, kelong bang, ngolayong ke jelai puah. Biji deh tika ler, baleh ler, tika baler. Ngingkah, incuku lah di mana. Hampir bahu anak incu atas laki. Bahu kasih polis. Aduh, ayo guys koblok mampak aneh. Aduh, aneh. Sumping kalian diaping sepuh kenohonan janji tali pasini nalikin tatali batin dina wangunan usikku kasep anakin bagi ulu jeng sumping dangeti hidup kesenepi kalawan asih impian selengkah hidup bakal ngambah kasagara kebagjaan malati sungkeman ati anu sengit nyambuang kemana-mana bagi anakin geraleng mata apa jeng ibu anu ngembang nyalengkom na kongkolak panon eta teh estu cimata kabunga tah iya runtuyan kembang malati tanda asih kasalira mangga ibu malati dikalungkeun bismillahirrahmanirrahim. Bahkan dikali pulang, bahkan dikali pulang. Oh, dia kayaknya.
mangga dihaturkeun ka ibu-ibu salawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Habiballah. Ya Habiballah. Allahumma salli wa sallim.